Drama si Neng. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Menyok. Pagi cerahku, bapakku terbalik-balik, tapi tenan naon, nu penting ngirim duit. Jasmine, sut ini gandeng. Nih non desi Jasmine cucut wae teh kamari teh. Kamu tong gandeng ini bisa si Ica hadiah. Emang kunaon kitu Jasmine lamun si Ica hadiah? Ulah, lain ulah hamu teh, tapi lamun si Ica hadiah pasti si eta lagi foto box. Oh nya kan kamari kamu geus janji kasih Ica eta ngajak foto box. Heh, gara-gara maneh jeung keceplosan segala jadi aku ketempuhan eta kudu ngajak si Ica foto box. Maaf atuh. Terus si Ica kumaha atuh Min? Kumaha naon ieu teh? Dek jadi foto boxna jeung si Ica apa moal ieu teh jadina? Moal hoream nih, bari nage duit aku geus beak tinggal saeutik deui. Terus lamun si Ica nage kumaha? Heh, mantak neneng sebelum si Ica nage kita harus hindari heula atuh si Ica teh. Dihindari nepi ka iraha kamu Jasmine. Salilana selamanya gitu. Niat selamanya atuh neng kamu teh yang secukupnya aja weh. Secukupna teh nepi ka iraha. Nepi ka si Ica poho we eta kana foto boxna. Nah, eta teh iraha pohona kira-kira Min? Ya teh atuh seneng nih tanyakeun ka si Ica kamu teh iraha pohona. Tuh gura kumaha kamu mah Jasmine, ongko kita teh rek menghindari si Ica geura, tapi neng dititah nanya ka si Ica. Kumaha sih? Nih, seseneng aku dijelas wae jadi kayaknya neng kita teh harus menghindari si Ica nepi ka si Ica teh poho kana foto box nepi ka si Ica teh nanyakeun deui eta foto box teh iraha. Paham? Oh, tak kitu atuh jelas kamu teh jadi neng teh paham. Jadi kumaha Min? Kumaha naon deui sih nih? Ieu di kancing teh kumaha sih? Jadi kita teh kumaha menghindari si Ica na eta Jasmine. Pan mun di dieu mah bisa ye kita menghindari si Ica, kita nyumput gitu di ieu mah. Mun di sekolah kumaha? Kan pasti panggih. Ya eta masalahnya aku kita kepikiran. Neng boga ide Min. Neon sok idenya eta teh. Kumaha lamun kita teh pakai masker gitu. Jadi kan si Ica teh mau mengenali kita di sekolah teh soalnya kita pakai masker katutupan gitu. Ya enggak we atuh neng kamu teh nih pasti bakal dikenali. Kamu mah gampang pisan dikenalin teh. Hah? Nah, neng gampang dikenali. Neng secantik itu kah sampai mudah dikenali? Oh my god. Yang gara-gara cantik nih GR pisan tah ti umane biru bulau. Oh, panjang teh. Yang geus atuh tong sekolah bete pake si Ica Jasmine. Ngomong we kamu teh neng hoream sekolah ya bisa kaberangan. Meni mecat wae ieu androk ih. Iya, si Jasmine meni apal we neng sekolah teh. Ya Allah suaraku. Ya mas bingung. Nanya atas jati teh dicokot di Londiana. Bisa nage tarada. Naonnya? Bingung mas. Meniko anggernya ari panto harap geus teu bisa dibuka teh. Jadi we lewat tukang. Si Mas geus moe can nya. Tapi nya sepertinya ya mas teh merasakan ada yang janggal gitu. Tapi naonnya? Naonna anu janggal ieu teh Imas? Ente Bu Erna. Aduh. Ya Imas bayaran kalau Ndri. Iya Bu Erna. Tapi ieu teh kalah Mas ceritanya. Dicokot demo Andriana. Jadi cokot atuh Imas ari geus anggeus mah di laundryna mah jadi antepkeun maneh teh. Lain eta maksudnya teh mah buku atuh. Terus naon atuh? Maksudnya masanya iya bisa dicokot deui Londiana sampai selesai terjadi gitu juga si Yati. Nya moal atuh Imas, tapi nah eta si Yati teh dicokot deui seseuhana. Kunaon? Nya eta bener yang Mas kita apa bingung makanya si Yati teh sakali nganu teh sok loba yeuh nepi ka 20 kilo. Aduh, mending loba-loba teh eta teh Imas. Emang si Yati teh tara nyeuseuk kitu di mana? Har. Emang Bu Erna teh apal yeuh? Apal naon eta Imas? Apa nanya si Yati mah budak nage loba 12 eta teh. Mata kalau dari nanti sok loba. Oh, gitu eta teh. Tapi lain anakna kedua si Yati mah. Terus ya sana di mana eta anakna? Apa nan Bu Erna nya eta teh si Yati teh nya? Saha deh nya ieu teh? Alas ya, kade dilanjutnya Imas. Bu Erna geus telat ka sekolah. Hayo. Emang jadi orang kayak ngelondri. Cuti lagi tuh 2 jam. Berteduh dulu ya di bawah tangkal sampah. Menilir pisan dah boga atasan kaos monyet. Udah tahu ya, Ratan teh kerja siang mana dia tuh kerja di pagi. Karena Ratan teh harus pergi jam segini. Ih, dasar dah. Tapi dipikir-pikir mahnya nah eta teh si Yati udah cokot deh Londriana. Meni jadi orang kieu kayak masa ngalondri gara-gara eta. Terus emang cuti heula 2 minggu. Hai wanita berdarah dingin. Loh, kok kayak bete gitu sih? Kenapa ini tak ada apa? Jadi karena lah macam kerja mood ya.
bad mood kenapa atuh cantik kamu teh? Sok sini cerita sama Ibu Peri. Sok cerita sok. Kumaha maneh we Ratna lieur. Jadi kenapa Tinkerbell ini teh kok kamu bad mood sih? Jadi kieu nya Ratna. Imas teh keur bingung ya, soalnya ada customer Imas ya yang melondri tapi laundrynya dicokot deui alias teu jadi. Makanya si eta teh nya mau ngalondri teh sok loba. Imas teh bingung ya, jadi galau we tuntung nama ah. Oh, gimana nggak diambil lagi atuh? Orang kamu manyusinya juga nggak bersih. Cik saha eta teh? Ya kata si Popon, Ratna juga ya tadinya mau ngelondri tahu, tapi kata si Popon cina kamu mau ngelondrinya nggak bersih, jadi Ratna nggak jadi deh. Teu balik pisan eta si hunta beton. Terus ngomong naon deh eta si Popon teh? Terus kata si Popon ya, kamu teh cenah kalau ada baju customer yang bagus suka dipakai dulu ya sebelum dicuci. Mending gareuleuh pisan ih. Hari si Popon mending bisa-bisanya ngomong gitu nya. Bukan cuma itu aja tahu si Popon mah ya. Terus si Popon ngomong gini cenah, si Imas mah buduk. Jadi kalau ada yang ngelondri ke si Imas teh cenah suka ketularan buduk gitu. Nah, eta si Popon teh balik pisan. Mana si Popon ayeuna Ratna? Ya nggak tahu atuh, emang Ratna teh ngasuh si Popon. Bener tanya nggak bisa nih, emang eta si Popon orang teh black campaign nggak? Ingin menjatuhkan usaha Imas, balik bisa itu mah kudu labrak Imas. Ya harus dong, harus dilabrak sih itu mah tuan pisan soalnya. Daripada ini usaha kamu runtuh kan, mending dilabrak aja. Ratna, melu nya Imas orang dengan si Popon. Nah sama Ratna ini teh. Apaan mana? Teu mere informasinya jadi kudu jeung maneh. Pan maneh yo saksi nage, saksi nyata. Aduh bukannya nggak mau ya, tapi Ratna teh harus kerja. Ya udah atur Ratna duluan ya, bye. Teu balik pisan eta si Elsie nya. Mana si Popon? Ku aing terangan gerak orang obrak-abrik eta untuk orang ngona. Mana mama neng tehnya? Kok cenah rek mere beat kabuna teh manya kubuna teh kitu tungguan tadi owae manya mun bunda can nyangun euy. Punten bunda. Manya tah bari mama neng datang. Iya bunda tah bias teh. Cang mama neng nuhunnya. Mun disungit ke beas Cianjur teh manya beas Cianjur eta nya. Heeh beas Cianjur eta teh. Dek masak naon ya? Nya biasa we mama neng manya bunda mah masak anu simpel-simpel saja kentang Mustafa ujung terong balado manya. Simpel cenah masak kentang Mustafa teh. Anu simpel mah atuh ngagoreng endog bunda lain kentang Mustafa. Mama neng apaan kemampuan orang tanya beda-beda ya. Maknya bisa cek bunda mah ieu teh simpel cek mama neng mah ieu teh hese gitu nya. Maknya Heeh kumaha bunda we lah. ari mama neng di bumi teh masak naon mama neng? Borora bunda mama neng mahnya acan nyangu-nyangu acan ya teh. Macan nyangu ieu teh keur diet mama neng. Diet nanahaun bunda ieu mah hoream masak. Engke we masak mah atuh lah nungguan si neng balik ke kana masak. Oh gitu eta teh. Nya geus atuh mama neng balang heulanya. Hayu Mana jeung nutur ka deh? Nya mama neng, nuhnya ieu beasna. Songsul lah bunda, hayu Ayo. Satu ditutup sagana pantun tapi lumayan ieu beas 2 peon bunda teh kudu meuli maknya. Kira-kira si bunda daek teh nya ku abi ditawaran pinjaman bang. Sugan we daek pan mun si bunda daek abi menang komisi. Ari si aya dek balik moanya ieu teh. We heula Mana pena di jero kitu? Nek emok, bari kasih bunda ya. Mohon mama neng, hari si bunda na aya iya teh. Aya neng si bunda mah di jero. Hayo mama neng tipayunnya, yuk. Hayo mama neng. Kasih bunda Mananya HP bunda ieu teh? Di dieu kitu. Punten bunda. Manya, naon ieu teh neng tumben ka dia naon. Iya bunda, abi teh bade nawarkeun ieu pinjaman. Manya, apaan bunda mah geus boga pinjaman atuh neng? Nah ada tawaran deui ieu teh. Atuh pan ieu mah benten deh bunda, ieu mah nya pinjaman teh langsung dari bank. Asa sara-sara ngomongkeun deui teh. Mana ya? Jadi kumaha ieu teh neng? Bunda teu paham yo. Nya kan bunda mah sae nya ieu teh mer angsurana. Jadi Bang Emok teh nawiskeun deui pinjaman ka bunda, tapi ente lewat abi teu kedah kumpulan. Jadi ieu mah langsung ti bankna teh nya ti Bang Emok teh langsung ka bunda gitu. Oh gitu ieu teh neng. Terus ieu teh pinjamanna sabaraha? Bunda bisa nginjem sabaraha yo? 100 juta. Manya. Beli loba-loba teh nya teh neng. Teu salah. Alah, ya kesempatan euy. Ngeuleuh beng nginjem ka si bunda. Emang gede bunda, terus bunga lagi leutik kur 5%, flat eta teh bunda tidak ada kenaikan bunga. Oh gitu eta teh neng.
Kumaha bunda bade moal ieu teh. Lamun bade ku abi sok dibantosan. Ka abi langsung ke kantor Bang Emok, langsung nyairkeun pinjaman bunda anu 100 juta eta. Maunya gede teh atuh nih sakitu mah. Bunda sieun teu mampu mayarna. Bener bunda? Aya naon ieu? Ah henteu atuh aya naon coba pon. Nyari emoknya. Henteu Bu Popon teu aya naon. Dengan jawaban mah nya ieu teh. Bunda ada tawaran eta pinjaman ku emok. Bener tah? Mana? Nah coba pon nya kepala sagala ieu. Tadi ngadenge saeutik. Jadi kumaha ieu teh kursi bunda hongkol bisa nginjemna. Nuhun imah kur bunda hungkul soalnya imah orang-orang terpilih anu mere angsuranna saya sanes anu sok direnteng wae. Oh gitu teh. Terus bunda nginjem sabaraha ka emok? Mana bunda mah nginjem coba pon. Har, harus tungguna geura. Karunya atuh neng emok bunda. Makanya neng emok jauh-jauh ka dia nawarkeun pinjaman ka bunda tapi bunda teu minjam. Karunya atuh si neng neng. Ah, henteu oge abi mah kur nawarkeun hungkul imah teh langkung bunda da abi mah teu memaksa. Oh gitu neng. Tuh bisa diajak kompromi pisan nih si neng emok. Ah, tuh balik. Pasti tiap Popon rek minum nebeng minjem da kasih bunda. Mun kitu mah abi ti payun atunya mangga sadayana. Ayo neng. Hari si neng terbalik bunda ditinggalkan dua anjing si Popon orang mah. Ah, maknya. Iya mah abi kudu kabur bisi dioda ku Popon. Bunda, nah aja yang nginjem segala eta mending asal lembar ah si Popon mah. Hah? Maknya, bunda malah bakal hutang si Popon. Komonya eta pinjaman gede bunda mah siun yo. Siun teu bisa mayarna. Ada gede teh mah atuh ka Popon saware yo. Jadi setengah ewang kumaha. Ah, moal bunda mah Popon udah saware, udah kabege moal bunda mah moal. Alah kieu atuh bunda lamun bunda nginjem mah Popon anu nginjem tapi makin ngaran bunda tah. Kitu kumaha ka kitu. Komo kitu Popon ah, maknya. Bukieun moal bunda teh. Maknya. Ah, si bunda mah nya. Jangan setelah ada yang nginjemkeun ngaran Popon balik. Oh, Popon lah. Dia orang si Popon. Mananya HP teh? Di mana? Ah, terbalik di sana si bunda. Padahal mau nginjem macam Popon, ada nginjem ah. Mana si Popon mah? Orang? Emang ada mana ngomong saya sok tepi kagenahan hati wae eta na? Alah, sia naon maksudnya ngomong ke batur laundry mas berarti? Ya, kurang usah batur dari mana Popon coba. Cek saha eta teh? Cek syaratna. Aduh, terbalik ya Mas Siratna di beja-beja. Maksud mana teh naon pon kawas kitu ngajak lu teh imas sok ka dieu mas mani. Henteu coba Popon mah ngomong kitu ah. Pret, emang biur-biur kawas kitu mah teu menang dipercaya ya. Biur-biur orang mah untuk kampak. Kunaon emang jeung body swimming segala ka Popon eta teh? Sok lah emang ngaku. Nah maneh ngaku goreng ya imas laundry. Sok ngaku. Pada naon imas naon? Oh, udah salah mana mah emang salah paham urang ieu mah. Siratna nu ieu meureun, siratna kok ada domba. Salah paham. Waduh, lamun salah paham ge eta sia teh bunga nepi ka nyokot di laundryana. Manehna maksudna kitu pon. Sok lah, ada kumaha ieu sok. Henteu emang coba Popon mah teu ngomong kitu. Alah sok we pon ka dieu sia. Mun ngajak lu sia teh ka dieu. Naon cenanya eta mah asa gareunjleuh. Anu gelut kitu. Naon cenanya? Aduh, jeung gelut segala eta geus. Ya. Asa baju imas, atuh baju imas yang mana? Coba kada coba mana tolong aduh. Ya Allah, Gusti aku imas sadar berarti imas. Maksudnya naon sia teh Popon ha? Goreng usaha batur, imas laundry goreng. Naon maksudnya sia teh Popon? Naon ieu teh? Jeung areunjeus lagaya naon? Sia Popon ha? Naon maksudnya ada? Naon maksudnya? Geus atuh imas mana teh aduh, mending aya naon ieu teh? Jeung gelut segala. Geus atuh imas geus aduh. Popon atuh si Popon kudu imas. Geus. Dasar sia orang mah suruh kampak. Imas, Aduh imas, ari mana eta si Popon yang dibanting kitu? Atuh da tuman tah si Popon teh nyebutkeun cenanya imas teh budung. Laundry teh bersih. Naon maksudnya sia teh orang mah? Tuh kampak. Bener eta teh Pon? henteu mana jeung cuma anak kecil Popon mah teu ngomong kitu. Halah mau ngaku teh si Popon mah meneng. Ari mana atuh Popon? Jeung goreng usaha batur sagala eta. Usaha si imas jeung goreng. Ari mana? Mengas beana si Popon teh nanya. Popon, ini saya mantap ka dieu. Awas cai imas sing alikeun mu Popon mana bakal dibales. Har eta si Popon kadonan Kang Imas kana. Buas hakan tah. Liur aing mah. Gernya ari pantau hareup geus teu dibuka teh. Geus teu dibuka. Nya bunda teh pinjam bunga. Nah kan bunda mah ini. Apa sih? Nyairkeun 100 juta eta. Junta. Muhun kudu. Jauh ka dieu kurang nya hak. Mun itu bisa diajak kompromi. Tegenangan? Asa tegenangan? Kurang gitu teh kurang ngangan teh sih. Si Uno yang geus atuh mau nginjem kana tata.
Nah gitu. Tinggalin kayaknya. Si popon orang mah terbalik sih. Itu popon satu tumben atau tumben apa? Hah, Kela, kamu jangan gerak-gerak. Nggak goreng usaha Imas cina. Untuk Imas lagi. Tuh. Cina lu udah bersih. Oh nih. Bentar. Gue capek minum dulu bentar. Ayo. Jangan sa. disuruh kerja pagi nih. Jadi Rata harus kerja jam sekarang. Salah. Kenapa sih? Lagi kayak baju customer kalau belum apa sih?